Hei, Kang. Ngarit jang naon eta? Kanggo sapi ya teh. Lain biasana jang sapi mah eury sagala rupa dialaannya. Nah, diarit gitu. Dipilihan. Saeutik pisan mah geus beuheun atuh. Itu mah sapina yeuh pami mah sok dihuapan, dilahun geuningan. Mantak kena api. Ieu mah. Posisi masihan mam lagi. Ah, Hah? Sugan, sugan anjing sampai dihuapan. Burung sugan. Jalma teh dibejaan teu ngandel sapi-sapi aing. Kumaha we madang dihuapan kumaha aing atuh. Nu sok nu sewot teuing. Terus balik aing lah dihuapan ka sapi.